sadayana mari berdua membahas adab-adaban dina muslim ayana adab asup masjid. Ari masjid deh aya dua diurang, aya masjid jami, aya masjid langgar. Ari musola mah di imah ge aya. Non hartina musola tempat sholat. Ari sakur-sakur masjid mah tanahna wakaf. Rek masjid dijieun masjid jami, rek henteu ngaran-ngaran geus tanah wakaf mangka status eta teh masjid. Tuh ari bahasa musola mah urang ge imah sok salat kamar eta namina musola tempat salat lagi gadugannya eta teh salah pengertian nya tingali redaksi bahasa. Nah gitunya musola teh tempat salat, ari masjid mah didasari tanah teh tanah kok bisa najan alir tetep masjid. Bedana kumaha tempat sholat yang masjid. Tempat sholat mah teu meunang tahiyatul masjid jeung teu meunang ganjaran itikaf. Contoh ieu teh masjid cenah, ieu teh tempat sholat, tapi si tanahna teh lain naon, lain wakaf. Maka pawargi sadayana sholat sunat tahiyatul masjid di dia, terus iktikaf di dia teh kenging pahala. Da ieu teh lain wakaf misalna. Tapi lamun ieu wakaf keur masjid, sanajan can dibangunan oge sah. Sholat sunat tahiyatul masjid atau nabi itikaf komo geus dibangunan. Status masjid jame itu artinya jame itu masjid perkumpulan aya di eta RW. Jame itu perkumpulan Jumaah. Dinamian masjid jami, masjid sadayana. Isi sareng pengertosan. Jadi lamun ieu geus diwakafkeun sanajan aritnya tetap namina masjid gitu. Namun tanahna tanah wakaf. Ngabahas kana adabna, adabu dukhulil masjidi. Ari ka masjid mah aya adab-adaban. Da ka imah oge aya adab-adaban. Komo ka masjid. Ari masjid mah baitullah. Baitullah teh nya rumahna Allah. Berarti Allah boga tempat, berarti kitu mah. Baitullah teh tempat lungsurna rahmat Allah. Atas teh awas bisa salah pengertian kudu jalma bodoh mah. Baitullah imah Allah berarti Allah boga kawan, boga imah berarti Allah sarua jeung makhluk ari boga imah mah lain kitu. Baitullah itu tempat lungsurna cicingna rahmat Allah. Sing saha jalma cicing di masjid maka rahmat Allah keur anjeunna kitu disebut Baitullah. Paham ya? Ulah asup ka imah Baitullah atanapi ka masjid cak-cak ning asup ka imah urang we kudu nawan adab. Assalamualaikum. Rek aya jalmi teu aya jalmi ka imah ge. Cenah Allah ngajawab malaikat bang jawabkeun. Gitu. Ka masjid aya adabna. Fa idza aradta di mana anjeun ngamaksud ad-dukhula asup anjeun ilal masjid ka masjid faqaddim rijlakal yumna diheulakeun ku anjeun sampean anu katuhu. Jadi ulah kenca lebet ka masjid mah sampean anu katuhu gitu. Bade lebet ka dieuna atau nepi di terasna. Lebet Lebet. Jadi duana apa?
duanana karena upami ningalina fikih tadi kan bahasana status masjid itu tempat nuges diwakofkeun ke masjid berarti buruan oge kasukeun naon masjid gitu. Jadi bukan hanya bangunan, pokoknya mah masjid mana ya batasna masjid, batasna tempat wakaf masjid itu masjid. Maka melangkah kadinya diharuskan adabna, sopana, tata kramana, aturan agamana adalah kaki anu kanan katuh. Wakul ucapkan ku anjeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa sallim. Allahumma gfirli dunubi wabtahli abwaba rahmatika. Ulang mah sok tungtungna Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Tungtungna nya urang bari tara ya tiga pohon laras tak sok hilap teh timu nama Allahumma gfirli dunubi wabtahli abwaba rahmatika. Padahal tina sholawat mimitina teh cek Imam Ghazali lengkapkeun sampean secara singkat ulah nu panjang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah geus didinya langsung ke Allahumma gfirli dunubi wabtahli abwaba rahmatika. Adabna ya adabna. Wa mahma ra'aita fil masjid. Da ieu nyimpang salib kana bahasan di mana anjeun ningali di masjid man yabi'u aw yabta'u faqul la arbahallahu tijaratika. Di mana aya jelema di masjid jual beli, doakeun ku anjeun sing ulah aya kabarokahan eta jelema nu jualanna. Imam Ghazali ngobrolna cek Imam Ghazali wa mahma ra'aita di mana anjeun ningali fil masjid di hiji masjid man yabi jelema nu keur jualan aw yabta'u atanapi jelema nu keur meuli pakul ucapkeun ku anjeun la arbahallahu tijaratika ya Allah ulah dibere bati eta jelema nu keur jualan ulah dibere barokah saking ku teu meunang-meunangan di masjid dipake naon ayeuna mah ustadna nu katitu jualan di masjid ada ustad apa? Nah, seperti ayeuna robo wekasan, ajima, itu dah jualan 2.000-an, 10.000-an. Itu kan aya bahasa harga. Lamun kieu mah ngabagikeun doa robo wekasan, doa Rajab, doa Ramadan, bagikeun weh mere syukur henteu sawios eta mah sedekah. Hari kita mah dihargikeun di masjid. Kaancam itu dosa. Di masjid itu teu meunang dipake jual beli. Ngobrol dunia ge di masjid itu haram. Bisnis di masjid dah di urang teu bisa ngaraksa terutama masjid kaum. Masjid Agung itu tempat Masjid Agung punten Pak. Laptop dibawa kadinya, bisnis didinya melalui online dan sebagainya. Itu bukan ranah jualan masjid, bukan ranah bisnis, ranah diri orang ka Gusti Allah. Itu masjid. Ya. Jadi saking teu meunang-meunangna jual beli di jero masjid atanapi di teras masjid, pokoknya mah kakuliling bahasana masjid itu teu meunang dipake naon jual beli. Ayeuna mah buruan ini dipake warung. Terus ya kalau di masjid-masjid tinggal itu. Iyalah. Adab-adabana terus apa? Tadi nu kahiji naon langkahkeun sampean anu katuhu langsung ucapkeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma gfirli
dunubi wa tahlil abwaba rahmatika lakah tuluy anjeun teh faida dakhaltal masjidah. Oh, di mana anjeun asup ka masjid? Nah, fala tadlis ulah wakadi hatta tusolliya rakaat tahiyat, sehingga anjeun can ngalaksanakeun salat sunat 2 rakaat. Namina salat sunat tahiyatul masjid. Nah, salat sunat tahiyatul masjid. Pan urang mogah jeung deui kedua. Jadi sebelum qomat, sebelum qobliyah itu lamun duhur 2 rakaat tahiyatul masjid, 2 rakaat qobliyah duhur, 2 rakaat tahiyatul masjid di sana, 2 rakaat qobliyah asar. 2 rakaat tahiyatul masjid, 2 rakaat qobliyah maghrib, 2 rakaat tahiyatul masjid, 2 rakaat qobliyah isya, 2 rakaat tahiyatul masjid, 2 rakaat qobliyah subuh. Kedah gitu. Nah, adabna sopan. Fa ilam takun. Nah, kumaha lamun henteu ala taharatin urang masuk ka masjid kita boga wudu ya ngomekeun naon ya iris ngacet kita boga wudu ya asup ka masjidna fa ilam takun. Pantes setiap jalma masuk ka masjid boga wudu meureun babersih karpet urang teu boga wudu, arek ngomekeun ngelap kaca urang teu boga wudu. Tapi urang hayang boga pahala teh eta masjid. Ari wudu tah meunang mah. Moal kan. Cek Imam Ghazali aya. Naon atuh baca ku anjeun dina ieu kitab dijelaskeun Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, lamun anjeun ka asup ka masjid teu boga naon? Teu boga wudu, tapi hayang pahala naon? Kenging ganjaran tahiyatul masjid. Ari wudu teu boga, kan teu meunang mun teu boga wudu mah haram salat lagi nya. Tapi pahala hayang boga. Gawe hayang sakedeung, gaji hayang sarua. Baca we cenah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah sabaraha wangsulan wakila cek hiji kilmah arhan nyata 4 wangsulan 4 wangsulan wakila cek hiji kieu deui salasan lil muhdisin keur kajalma anu boga hadas nya mangka 3 keur kajalma nu geus boga wudu mah cukup cenah sakali oge wawahidatin. Jadi yang kesimpulanana lamun jelema teu boga wudu asup ka masjid pahala tahiyatul masjid naon hoyong ganjaran hoyong tapi teu gaduh wudu otomatis haram ngalaksanakeun tahiyatul pahala naon hoyong. Maka baca cek Imam Ghazali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar di luang sunat dere damel itu aulam turid pilaha kapan ka al baqiyatus sholihat ieu mah wudu mah boga wudu naon ngan boga we da kendul saya mah tapi ganjaran hayang wakila cek hiji kieu lil mutawaddi wa wahidatin baca we sabalik cenah sarua pahalana jeung naon tahiyatul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Nah, lamun keur kajalma anu kedul
pan lumayan meureun menang pahalana eta ge cau sami ngan meureun nya laras teh cau kene ganjaran mah sami saruntuyan jeung naon jeung tahiyatul masjid teh ngan eta mah pangwujudna meureun kitu kumaha disaluakeun cuk Allah teh ngeunah amat maneh mah maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar hayang sarua jeung nu 2 rakaat atuh geunah amat nya laras teh eta ge sami pahalana mah dengan moal disamikeun gede jeung leutikna kitu. Kumaha hukumna tahiyatul masjid teh nyata sunnatul muakkad. Hukumna salat sunat tahiyatul masjid teh sunat muakkad. Misalnya fa ilam takun sholaita fi baitika raqatal fajri fayujzi'uka ada uhuma anit tahiyati. Ieu mah posisi nerangkeun urang ka masjidna subuh. Urang teh hudang teh kabeurang. Biasa nama sok ngalaksanakeun salat fajar. Salat fajar sabaraha menit ka waktu subuh? 10 menit. Kata Nabi 7 menit. 10 menit. 10 menit ya. Jadi salat fajar itu dilaksanakan sebelum datang waktu subuh 10 menit. Bos biasa ya Pak Cecep mah tara langkung. Hekde beneran kasiangan bobotnya pas adan. Aduh menihana teu salat naon? Teu salat fajar. Maka saur ulama payu jazi'uka ada uhuma anit tahiyati. Buru-buru ka masjid salat tahiyat al masjid maka eta salat tahiyat al masjid bisa nambalan kana salat sunat fajar kalangkung. Nya naon istimewana salat fajar? Istimewa. Saur Kanjeng Nabi, raqatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Jelema salat sunat fajar 2 rakaat. Mangka leuwih sae pahalana jeung alam dunia jeung saeusina nu aya di alam dunia. Andai kata alam dunia milik urang ieu disodakokeun kurang sae keneh salat fajar 2 rakaat uang api aja geus mas berlian kurang disodakokeun kurang sae keneh salat sunat fajar 2 rakaat tapi muga asli dong ya, salat subuh memeh salat subuh teh 10 menit deui jadi gugana kadang-kadang teh sabaraha ya minimal temu opas maksimal teh 2 tahajud dan sebagainya jam 3 masih keneh lah setengah maksimal jam 4 minimal lamun gugahna subuh pas dur adan kapasihan mah ngan tadi oge ku sabab biasa teh ya biasa teh buru-buru ka masjid mangka laksanakeun salat sunat tahiyatul masjid mangka bakal nambalan ganjarana ku Gusti Allah seperti ganjaran salat sunat fajar eta tahiyatul masjid. Kumaha praktekna salat sunat fajar? Nu pendek, nu ikhtisar, nu singkat. Usolli sunnatal fajri raqataini mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Niat abdi salat sunat fajar 2 rakaat bari madhab kiblat lillahi ta'ala. Karena Allah dan maca Fatihah sawang sulat. Sabada Fatihah kudu pendek ke urang mah. Qul ya we sawang sulat. Takat ke hiji.
Rakaat kedua sabada Fatihah baca kurang kulhu. Sabada aweh salam baca doa Allahumma inni dolamtu nafsi dulman katsiran wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sabaraha eta baca 11 langsung. Tah raqatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat fajar leuwih sae daripada alam dunia jeung saeuseuna. Laksanakeun teh naon? Waktu 10 menit sebelum datang waktu subuh. Tos salat subuh teh ulah waka ngopi jeung ngarokok. Dagoan waktu isyraq. Waktu isyraq jam 11 jam genep kurang 5 menit. 2 rakaat. Nah kan? Meh. Ngeus salat isyraq ulah waka ngopi teh. Dagoan salat duha ge. Nah, geus duha mana kakara beres. Parat di jam 3 jam sampai jam 7 insyaallah hirup mah susah moal marieu moal banget asli. Pada malam insyaallah moal. Ku biasa mah moal. Biasa. Ai tunut-tunut mah sahare. Nah, mudah-mudahan faida faragta minar rakaataini panwil i'tiqaf. Di mana anjeun geus beres salat sunat naon sunat tahiyatul masjid balik teh kana bahasa di mana anjeun geus beres salat sunat tahiyatul masjid mangka ngadua ka Gusti Allah bari niat i'tikaf ngadua teh niatna i'tikaf panwi niatan panjeun i'tikaf nawaitu an ahtaqifa fi hadal masjid lillahi ta'ala sunnatan lillahi. Kumaha hukumna niat i'tikaf itu hukumna menurut Imam Abu Lais itunya tina sebagian kitab sunat makan. Jadi lamun urang hayang pahala i'tikaf di masjid teh make naon? Make niat. Nawaitu an ataqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala niat abdi niat i'tikaf di masjid beres menang pahala. Baik sare menang pahala ulah hoka maca Quran sare nage menang naon menang ganjaran tapi make naon make nih iya tanya orang muslim berilmu mah sare nage di naon diganjar make niat di masjid sare di masjid mah diganjar makanya Masya Allah itu begadang langsung ke masjid sare tenan naon geus ambong gitu tenang naon Ugo sare di masjid mah geus jam 2 balik ke masjid. Subuh pas anu ngawang. Heeh. Niatan i'tikaf salama sare di masjid di jam 2 ka subuh i'tikaf mah lihat. Oh. Menang pahala. Tinggal lucunya. Tapi kunaon jalmi alim ke masjidnya. Alah kudu nama jam 2:30 gadang. Saya mah pasti kaberangan. Di masjid bae anu nyepak kan ke. Minimal hudang kan anu nyepak mah. Dan niat teh hayang hudang subuh. Aya nu nyepak teh pasti naon? Allah. Berarti memeh boboda teh tah. Niat itikaf urang. Niat itikaf teh. Di jam 2:30 mereka subuh menang pahala. Jeung ilmu mah awet warna tiba sunat dan terada masjid sunat dan keduk ke sare menang pahala dah kinaen cek malaikat teh si pinter tahajud begah nih itikaf di masjid cenah. Mudah-mudahan sih